Mama Aceng berdua raka apa rahmatullah alaih ngariwayat cerita pribadus hiji wengi waktos eyang cibabat nuju tinda mang repot panas salilana nah atuh mak eyang bet ibak adus rajin rango juga rango sesenika rango ah wawe tadi nabi tau eta teh tanah uni tua cenah bagian memitan hari kata wong eta teh. Nah, aku tengah hulu, dilepak ke si peo satri seorang-orang kaca, kayaknya uruk salah. Dibuka kuenya langsung. Disambut kuenya, pagak beruk-beruk di nalawang pato. Nawa jubah bodas, jambut mah. Wah, serap gue, nyadak tetekan. Serap, biar dia senang bahasa Arab. So, gue, dekat hati, jadak gue, namun lebih ngobrol. Ngobrolnya kayak gak lalu, ngobrolnya kayak mampu bahasa Arab. Terus gitu teh, rajanya dijajah ke diri kumah iya teh di kalawang pato. Terus keluar di bumi masih beraya. Rajanya mah iya naros kapun uwa mama Aceh. Ceng, nyawak deh ceng, sahaetah kamu. Bener kau lalu, seorang makpun uwa teh. Nabi Musa, malayan ke iya teh. Seorang teh Nabi Musa, apa terus ahli barza? Tapi purwana gini enggak lah, ya kan? Nabi Musa, pokoknya wali majeng para nabi ini, kita lupa ke iman. Malah dilayat ke damang nauke. Dilayat ke damang nauke. Nah, itu juga, mama eyang katas ke damang itu, anjena-anjena itu kasumpinan Syekh Ahmad Badamini Fahim. Tuh, dia mawar. Tuh, mayang, gak ada apa-apa. Panas itu, dari kasumpingan wali teh kekurang. Cuma teh panas, si orang panas teh lain panyawan. Dari sumping, tu silsilah tarekat. Anu terus wafat doh, si Ahmad Badawi Rifai teh sumping ngalayat bayang. Tuh, bayang gak tahu ke apa. Tah sih gak gitu. Mama yang si bapak begitu, tamu teh yang muli. Kanjeng Nabi Musa alaih sholat dua salat lajeng ngantenan anak latepan ku uwa dihitung rokatnya di tengah petingir dihitung ku salsai lima eh gua rokat tulis gua rokat tulis ayat apa sekarang rokat iya latepannya teka subuhan iya dihitung teka seribu rokat mengurang salat saya berokat dari surat nak panjang-panjang cakul berokat di luar itu saya berokat tapi nah di tengah peting teh dan jari we atas beres itu nggak jadi itu apa kantos miring sama yang cibabat tunggang delman di cibabat Mbak, kakau Bandung kan cakat di Cibabat kakau mah. Kan, paling sebarang puluh menit sampai di Cibabat kakau gitu. Nah, Delman, begitu cerak, maju ya Delman, Mama Eyang miwarang ke apa? Manungan. Ngawas Quran Mama Eyang, tina surat Fatihah. Seolah yang teh Bandungan ha. Kan, ngawas Quran, ditarikin ngawas lagi. Gitu, jangan kawasan teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dah baca anaknya itu, anca anaknya. Ningali, apa bagian ningalir? Bukan, salaman, salaman. Kan tungkul, ningali tulisan. Delman maju dengar anak gelap. Nah, kita mah. Agus Al-Quran minal jinnati wanas Agus Al-Quran rak delman urut bareng jenggerna delman sakamatan Quran tos di kaum sakamatan Quran sabara puluh menit terpayah gitu ya jadi itu merah seribu rokaat ya ukur saja umpama mana seribu aduh aduh dah sahat ya
waktu nanti seorang apa teh bawa lima, waktu nanti jadi siga karet. Siga karet bisa dibenyeng. Keur wali mah mahi. Keur amal loba, keur maca Quran loba, mahi. Waktu sakitu teh keur urang mah teu mahi. Teu mahi keur urang mah kitu sabab ngobrol sakeudeung geus magrib. Pan ka dieu ge maksud ribados mah hayang magrib teh di yang dalam Ibrahim sifati kitu. Karak ngomong seutik teh di teh nya di Mahmud teh geus jam. Sapu kitu. Iset pokor mongsan sajam kitu. Kitu. Terus ya. Kitu. Hayu urang mah lain ngariuh urang. Ayo, ayo wali mah, jika karet. Ibunya. Mahi, waktu teh. Jadi ke wali mah nyalase. Jika ke nabi waktu Isra Mi'raj. Ya ke nabi mah nyalase. Tunggu kurudukan, tunggu lumpatan. Nah di alam itu, atuh, gitu. Nyalase, weh. Di langit nyalase. Itu. Nah, survei ke berbagai alamnya segitu. Tapi, sekurang nah jadi sekedun katingannya teh. Nah, ada setelah wuni angkat, memeh, subuh tetes wuni dari kamu, mi jumjuna teh. Ani langit, salapis lagi, ring sabarha, tuh, biljun-biljun kilometer, nah, ring berapa, gitu kan? Nah, gitu. Kumana kita Rasul teh? Mau kecepatan kan cahaya, kecepatan nu melebihi kecepatan cahaya malaikat. Ngamu etata kecepatan nu melebihi kecepatan cahaya. Nur, ngamu nur, nur nake lain nur cahaya ieu, tapi nur min nurillah, nur ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngamu kecepatan eta teh jadi cepat siga urang dibawa ku motor lamun dicepetkeun geus kan. Lain, lain gitu, disebut cepat, tapi ke orang, lumpatan, orang, itu. Disebut cepat, cek orang, cepat, sakedet netra, cek ayunan-anana, nyalse, weh. Nyalse. Mun orang nuturkan ke ayunan-anana, cangkel orang, teh. Nah, ngamun, kek, akurkan, weh, jeng waktu umum. Nah, jeng, sakedeng, ringan, yuk. Apa ngiring berjamaah sarana eyang ngodoan sholat tina yuswa balik dugi ke 50 tahun umalungina 10 dintenen alias 170 rokaat. Nah ari abuya iping abuya lo ngimaman taraweh 2 jam ukur 20 tiru rokaat gitu kan suratnya para rono ari maeyang ngimaman tos taraweh teng ajena langsung ngimaman tina surat Yasin, awasana nabi kamila jina tiwana 170 rokaat. Nungiring teh apa surat teh? Abu ya lawan putra-putra naweda untuk umum. Ayi pak bangsa santri ngobrol lah tadi buruan masjid. Ya kan surat di masjid, ya ngobrol di buruan masjid. Cangkul selama itu. Namun cangkul, lu ada 170 rokaat. Bacaan segitunya sehat, ribuhna luar biasa, beres sholat. Begitu beres sholat, terus saya keluar. Enak keluar, teh kagetin lah, anu bilu, anu dibuat. Di kemana aja? Di kemana? Terus saya, ah, banyak ngeles. 170 orang ngeles. Karena ukur sajam, 170 rokaat di surat Yasin sajam. Nah, itu taraweh 20 kilo rokaat, 2 jam. Tehnya. Pari rekanan dikain cangkeng. Dan kurang minum kalinya cangkeng. Tidak menuturkan wali. Apa cangkeng? Tidak mau menuturkan wali. Tidak gitu. Kalau siapa? Ya itu maka kesel. Cangkeng. Ya mau lagi. Ah itu. Ah cangkeng. Dan kurang ngakurkan. Karena umur kurang. Karena waktu lu dipakai ke kurang. Kurang mau bisa gitu. Mal bisa sok tuturkeun bieu. Teh sabar poe. Anu urang nuturkeun wali ukur harita mah sajam nu bari cangkel teh ya. Make we urang urang nurutan amal anjeunna. Amal bisa beak waktu. Beak waktu, beak waktu. Ada geuningan ulama paling ngukur eta yuswa
Itu Imam Ghazali, Imam Syafi'i radhiyallahu taala huma bari yuswana teh aramong kene fokusna teh. Ari ningali hasil karya karangan kitab-kitab da teu manyi kana umur sakitu bari dakwahna garapanana seueur mayunan urusan tamu, urusan pemerintah, urusan itu, urusan ieu jeung sabangsana ningal hasil karya karangan sikat itu, ningal hasil didikan murid-muridna jara di ulama, jara di wali, itu seek waktu keur amalna, keur Qur'anna, keur salatna ge ratusan rakaat, itu amal Qur'anna nepi ka batur mah geuningan, sawengi teh, yo sawengi teh batur mah nepi ka aya anu 60 tamatan sawengi. Eke kumaha ieu teh teu hati, gitu kan? Teu hati. Sawengi 60 tamatan teu hati. Kan? Tong sawung jeung puta makan sabeuting dua tamatan ge mun urang maca Quran sabeuting dua tamatan tong sata dua tamatan beak ieu poe teh. Moal aya waktu keur hiji-hiji aja. Moal aya waktu komo keur mandi mah moal. Hayang sapoe tamatan. Tapi dan ningal marawali mah anu sapoe dugi ka opat tamatan, genep tamatan, salat nage ratusan rakaat, mainan tamu biasa. Tamu teh saseubeuhna. Duh, ngajar santri, jaba urusan kulawarga, jaba urusan pemerintah, jaba urusan macam-macam urusan umat, dakwah ka ditu ka dieu, jaba ngaran kitab, ningali karanganana we hungkul Imam Ghazali ratusan karena amal mah waktu. Tah kitu ya, tah kitu karamat, karamat wali itu. Tuh, ayeuna ngukur naon nu diamalkeun ku apa, ayeuna saha nu kungsi nuturkeun apa. Ya. Coba ayeuna turutan ku urang. Mau bisa waktu keur nuturkeun apa mah harita katuturkeun ku urang da milu, ayeuna milu mah apa di bawah. Ayeuna di bawah mah teu ya kan? Karena di bawah, ya. Nah, lamun urang misah we sorangan, der lakonan nuku apa di lakonan ti mimiti gugah kulem nepi ka kulem deui. Moal bisa. Cik saha anu bisa? Sok keukeur salatna ratusan rakaat gugah apa jam 11 wengi. Gugah nepi ka rek subuh, ngarakut salat. Ayo Qur'anna ayeuna anu tilu dinten satamatan misah deui Qur'an anu saminggu satamatan misah deui Qur'an anu dibikin sabulan satamatan misah deui Qur'an anu khusus dina jero salat pribadus mah aja manungan naluntik salatna apa ya naluntik maca Qur'an apa naluntik dalailna unggal dinten teh dalail teu resep can doa-doa rotib-rotib nak beres, can hisip-hisip nak beres, apa mah enteng betul kenapa mah tersingga capek dah betul kenapa tersingga capek, gitu ya apa mah geranya begitu dan bari ngawuruh hataman umat tersubuh deliren kang ahid, ayah kene di pojok eta suruh kang ahid cangkul ayah hataman di apa cangkul, sama sebab nurutan apa mah apaan Kang Ahid mah kosok angkat ke kantor jam setengah genep ngajar di pamungkasan eta di kosubuh teh eta nunutanana lami tapi nah apa mah aneh teh ayeuna we ka pangihna teh harita mah cangkeul we balik ka imah dulu ya biasa mandi setengah genep berangkat gitu ka sekolah nah ari apa tos teu aya ayeuna teu make nunutan kayak wiridan pada subuh nu pondok teh turui kana hataman nurutan nu paragijeun apa teh ngegeblos kana jam 7 ngegeblos kana jam 7 bari teu make nurutan apa mah anteng nurutan oge teubel cakel teh sakali nurutan tapi nah ada beres pribados di budak rugi ka apa ngali ka bojong pribados di budak sok nalungkit wiri dan pas maghrib karena yang khusus ijazah sonate di amak yang bojong di amak cibabat wiri dan anu ku pribados pas di ijazah kan sebagian mungkin terus yang ijazah khusus ibadah sholat tina udu bi kalimat tina hitamati musyari ma'ala tartiba letak
Anu panjang eta teh. Panjang eta teh. Tah, apa mangeus wiridan nu panjang eta teh terus mati. Alus terus wiridan teh dikir dobel. Tah dina jero wiridan nurutanana nu kasabaraha hari apa? Lebih kacang ke urat teh. Carios nak beres, lebih dah dikir, lebih dah doa tos. Terus beres sejuk apa mang? Ada ke solat, solat naon, solat unsi ungal tos. Maghrib apa mang unsi rotin dua rakaat. Lain ada gua nupai, dia ulang, ya. Lagi jarang gitu ke. Ke solat unsi dua rakaat apa mang jungai solat awabin 20 rakaat. Tak efek, teu kabur bisa aja. Teu kabur bisa. Sholat ba'diyah, sholat kunsi, 2 rakaat, terus sholat awabin 20 rakaat, berarti seberat. 20 rakaat, rakaat, dawam ungal antar maghrib dan isya. Iya, saya ingat. Nah, teu kabur bisa. Nyobaan, aing. Ayo nyobaan, ba'diyah, nusikir apa. Ayo bacaan, apa. Gitu, gitu. Ah. Karena sepuluh rakaat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, isya, isya, gitu, isya, gitu dah, ya. Jadi cobaan hei nak, nanteng sholat nak, cobaan. 24 rakaat, cobaan. Apa biasa kita rawai kan gitu kan? Rata-rata lah saja begitunya. Kalau isya tuh, apa cawi ini lah nak, cawi dikir nak, kan? Dikir la ilaha illallah wasiat anu janten guruna karakiram tina 165 lajen apa dikir khusus itu 1000 dikir sir ya kata ya, unang kasam kan dikir sir dan 1000 boleh itu nah sila itu